Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah ka-263. Aqul jeung ucapkeun ku anjeun Muhammad. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Rabbi he pangeran abdi. Adkhilni muga-muga ngasupkeun Gusti ka abdi. Mudkhala sidqin kana tempat asupna bener. Kana tempat asup anu bener kitu maksudna. Wa akhrijni jeung muga ngaluarkeun Gusti ka abdi mukhraja sidqin kana tempat kaluar anu bener. Al mudkhalu ari mudkhal wal mukhraju jeung mukhraj fil asli dina asalna eta bimanal idkhal wal ikhraj. Kalawan makna ngasupkeun jeung ngaluarkeun. Ya teh cik saparina hikayat mah nalika Kangjeng Rasul bade asup ke Mekah ka nagara Mekah. Itu. Diangge doa ieu teh. Tapi lamun keur urang anu rek usul mah doa taroki rek ka Allah. Gusti abdi teh keur leumpang menuju Gusti, tuduhkeun jalan nu bener ka Gusti. Ka kitu. Lamun balik ti Gusti tuduhkeun jalan nu bener balik ti Gusti. Gitu. Wa qadambaro jeung nyata ngaibaratkeun musannif bihi makana itu mudkhal jeung mukhraj. Anis safaraini tina dua leumpang, al madhkuraini nu ditutur duanana. Pal mudkhalu mangkari mudkhal huwa itu mudkhal. Eta saparu taroki sapar taroki tuh. Ya anahu karena sanitu mudkhal eta dukhulun asup. Allahi ka Gusti Allah azza wa jalla fi halati panaihi dina tingkah panana si jalma. An ru'yati ghairihi tina ningali lian Allah wal mukhraju jeung ari mukhraj wa ari tu mukhraj eta saparu tadali leumpang tadali mati Allah ka makhluk lamun taroki ti makhluk ka Allah li anahu karena sana mukhraj eta khurjun kaluar ilal khaliqati ka makhluk li faidatail irsyadi karena dua faidah nuduhkeun wal hidayati jeung tegasna nuduhkeun fi hali baqoih dina tingkah bakona itu siman birobihi ka pangeran man patahkuki jeung nyatakeun siman pihadainil maqamaini dina ieu dua maqam taroki jeung tadali akni neja kaula maqam al fana'i kana maqam pana wal baqoi jeung maqam baqo waritu maqam pana eta makna siddiqiyati kholihi makna bener asupna itu si jalma wa mukhrajihi jeung kaluarna itu si jalma itu pal mudkhalus sidqi mangka ari tempat kaluar anu tempat asup anu bener eta yusahida nyaksi si jalma kholallahi kana daya Allah wa quwatihi wa quwatahu jeung kana kekuatan Allah bisa paritaroki dina sapar taroki patan tapi mangka eueuh anu ti si jalma bidalika ku sapar taroki non nisbatul amali nganisbatkeun amal ila nafsihi kana dirina ma leumpang menuju Allah bari jeung teu nganisbatkeun amal kana dirina ta eta saparu mudkhalus sidqi eta sapar taroki eta Gusti tuduhkeun abdi jalan ka Gusti nalika abdi rohani leumpang ka Gusti artina naon Gusti panakeun hate abdi ti makhluk nalika abdi lempang ka Gusti gitu wal mukhraju sidqi jeung ari ngaran mukhraju sidqi eta ayas taslima yen pasrah si jalma rabbihi ka pangeran si jalma wayan koda jeung nuturkeun si jalma ilahi ka Allah jeung turut si jalma ilahi ka Allah pitas pisapari tadali dina sapar tadali payardo mangkarido si jalma bima kusabab perkara naqwalahu nu mindahkeun Allah ka itu si jalma ilahi kana itu mah entong mung balik deui ka makhluk da dititah ku Allah turut kana pengaturan Allah wala tatasawwafu jeung teu mika cinta naon nafsuhu dirina itu si jalma ilal baqoi kana baqo ma sarta perkara naqwalahu anu geus mindahkeun Allah kana ka itu si man anhu tina itu mah pindah kana bako tarima we
dijamukeun ku Allah jamu tarimakeun walida koina kitu qala ngadawuh musannif liyakuna supaya kabuktian naon nadri mikirna kaula ila haulika kana daya Gusti wa kuwatika jeung kekuatan Gusti ida adkhaltani di mana-mana ngasupkeun Gusti ka abdi wastislami jeung pasrah abdi gitu wan kiadi jeung turut abdi ilaika ka Gusti ida akhrajtani di mana ngaluarkeun Gusti ka abdi aliya sulat tegasna supaya hasil naon dihabi lempang abdi an ru'yatin nafsi jauh tina ningali diri abdi binisbati dina nganisbatkeun amal kana dirina walukufi jeung cicing ma'al hududi sarta pirang ma'al haddi sarta bagian nafsu papil mudkhali mangka dina tempat asup usahidu ari nyaksi abdi haulaka kana daya Gusti wa kuwataka jeung kana kekuatan Gusti patan tapi maka henteu aya aniti abdi bidalika kusawab usyahidu haulaka naon anisbatu nisbat ila nafsi naon anisbatu nganisbatkeun amal ila nafsi kana diri abdi wapil mukhraji jeung dina kecap mukhraj kumaha tempat kaluar teh kumaha astaslimu pasrah abdi ilaika ka Gusti payan tapi mangka sepi aniti abdi bidalika kusawab itu astaslimu teh naon muraatu haddi karaksa bagian abdi waj'al jeung muga ngajadikeun Gusti lika abdi milladunka ti arara Gusti aimin indika tegasna ti arara Gusti bila wasitatin kalantaya lantaran wala ilatin taya elat min nafsi tina diri abdi sultanan kana kakuatan ai hujatan kana hujjah qahiratan anu maksa nasiron anu nulungan ai mukawiyan tegasna anu nguatan wa muinan anu nulungan wa huwa ta'ritu sultanan nasiro eta madadun ilahiyun papari nu bangsa kapangeranan yakti nu datang itu madad min hadratil haqi ti hadrat Allah subhanahu bersih Allah naon sultan nasiro waj'al li min ladunka sultanan nasiro muga-muga Gusti ka abdi mapari nur Gusti gitu eta teh sultanan nasiro teh mana nunulungan teh mana nur Allah nu datangkan hate warid wala yusadimuhu mangkan teu pati-pati ngeunaan kana itu madad naon sayun hiji perkara ila damagohu angin ngaruksak itu madad kana itu se wa zahaba jeung ngaleungitkeun itu madad bi kana itu se yan suruni anu nulungan itu sultanan nasiro ka abdi ala nafsi ngelehkeun nafsu abdi wayasirni wayan surubi wayan suru jeung nulungan itu sultan bi ka abdi ahbabi ka kakasih abdi kakasih teh mana anak pamajikan bapa mitoha santri kakasih eta Gusti tulungan abdi teh jadi muga-muga Gusti nulunkeun ka abdi jeung ka kakasih abdi jeung ka dulur abdi jeung ka santri-santri kana naon kana nur Allah supaya diturunan nur Allah gitu wayan suruni wayan surubi waman jeung jalma ta'ala nu cumantel itu si man bi ajali kalawan perjalanan abdi minal ikhwani ti babaturan warufaqoi jeung tegasna babaturan ahbab teh mana sobat ge ka asup ahbab mantak sosobatan mah kudu jeung nu alus sugan we katulungan ku sobat kitu babaturan kudu nu alus sugan we katulungan ku babaturan walayan suruh jeung tong nulungan itu sultan mugah-mugah teu nulungan maksudna mah itu sultan teh alaya kana nafsu abdi ala nafsi eta teh alaya teh maksud alaya ka abdi kana ngelehkeun kana ulah ngulungan alaya kana nafsu abdi gitu nafsi tegasna nafsu abdi wala ahadan jeung tong nulungan ka hiji jalma min a'da'i ti musuh-musuh abdi albatinati anu batin pan musuh nu batin mana musuh urang nafsu matak nafsu lebih bahaya cek Rasul daripada 80 setan nu datang nafsu urang lebih ngabahayakeun ka urang daripada datang setan 80 tak kudu matak cek Kangjeng Rasul anjeun ka hade
salagi hirup ulah ngarasa aman tina tipu daya nafsu. Aya wae nipu daya, geus jadi kiai, geus beunghar, geus tipu daya nafsu, aya terus di mana-mana. Ulah ngarasa aman tina tipu daya nafsu, salawasna. Wa dhahirati al-batinati nu batin wa dhahirati jeung nu dhahir. Suma pasaro tuluy mertelakeun musannif an-nusrata kana pertulungan al-matlubatan nu disupri pihak nafsi dina hak diri nasiman bi qaulihi kalawan dawuhan musannif yan suruni. Anu nulungan itu sultan ka abdi ala syuhudi nafsi kana nyaksina diri abdi. Itu tulungan abdi teh Gusti kusabab nur Gusti datang ka abdi sehingga teu bisa ningali kana diri abdi. Bi Allah asyhada ku yen teu nyaksi abdi lain asyhada teh saja. Salah nyitak ke kitabna. Pohoeun meureun mencet hana dina keur nyitakna. Tulis di sisi bi Allah asyhada. Bi Allah asyhada ku yen teu nyaksi abdi laha kana itu nafsi paklan kana boga pagawean wala harokatan teu boga robah wala sukunan teu boga cicing bal usyahidu balik teu nyaksi abdi annal muharrika sanya nu ngarobahkeun al musakin anu nyicingkeun wa aritu muharrik jeung musakin eta anta Gusti wa yufnini jeung muga-muga manapkeun itu sultan ka abdi. Sultan teh nur Allah. Anda irati hisi tina ubengan perasaan abdi. Ai amat tina perkara ya duru nu muter bihi kana itu ma naon hisi perasaan abdi. Wa yudrikuhu jeung manggihan itu hisi hu kana itu ma. Wa huwa aritu ma etal mukawanatu mukawanat. Fala ata'alaku maka teu cumantel abdi biha kana mukawanat. Wala usyahidu jeung teu nyaksi abdi min hatina mukawanat. Nab'an kana manfaat wala doron jeung teu nyaksi kana madarat. Bal usyahidu balik teu nyaksi abdi annan nafi'a sanyana anu mere manfaat ad-dara nu ngamadaratkeun wa aritu nafi jeung dor eta anta Gusti. Wa haula jeung aritu jalma-jalma alladzina tegasna jalma-jalma nasaruhum nunulungan kaitu ladina insyaallah taala Gusti Allah taala. Wa nasara jeung nulungan Allah bihim kaladina walam yarsur jeung teu nulungan Allah alaihim kana ngelehkeun itu ladina ari itu ladina eta ad-donainu golongan donain. Ya golongan donain. Saha golongan donain teh alladzina tegasna jalma-jalma idza doharo di mana-mana dohir sawahidun usahiji minhum titu donain fi isrin dina hiji zaman hasola hasil bihi kalawan itu wahid naon annab utamu manfaat anu sampurna li ahlihi pikeun ahlina itu asrun. Wah ieu mah juga kutub donain teh. Lamun hek eta jalma cicing di hiji zaman hirup di eta zaman kabeh jalma ahli-ahli Allah ngalap manfaat ka eta jalma. Itu artina eta jalma teh dina eta zaman mere manfaat ka sakabehna manusia. Wali mugis. Seperti Allah nuturkeun rahmat, nurunkeun rahmat ka eta jalma, ku eta jalma dibagikeun deui tah kitu. Wali mugis teh, wali kutub. Tunain. Aya jalma nu kitu. Sehingga di zaman eta kawarnai kabeh tu eta jalma. Wa amadahum jeung maparin hum ka itu ladina sallo Gusti Allah bisa babihi ku sababna itu wahid. Wa hum ta'aritu ladina teh eta layas uruna teh nyarahoan itu ladina. Nu jara di wali kutub teh teu ngaku aing jadi wali kutub teh nyahoan nya manehna wali kutub. Padahal mah manehna wali kutub. Imam Mahdi ge teu nyahoan. Mata kalau mana jalma kangku Imam Mahdi tong didenge aing Imam Mahdi. Imam Mahdi teh nyahoan manehna teh Imam Mahdi. Gitu. Moal apaleun aing Imam Mahdi moal ngaku ka mana-mana. Mata nu ngaku-ngaku Imam Mahdi tong didenge bohong eta. Imam Mahdi na ge teh nyahoan. Wali kutub ge teh nyahoan aing wali kutub. Henteu moal mah ngaku kutub. Ngan kanyahoan ku wali-wali bahwa eta jalma teh kutub gitu.
Jalma nu ngaku kutub mah jalma teu bener teh. Mursyid teh nyahoeun, aing mursyid teh nyahoeun. Tah guru mursyid teh aing, moal apaleun. Teu ngarasa manehna jadi mursyid sabab pana tina dirina. Ngan para ulama nganggap mursyid kata jalma. Wali-wali teh nganggap mursyid. Kanyahoanana ku mursyid deui. Orang-orang mursyid nganggap eta mursyid. Ari mursyid cek jalma bodoh mah tong didenge. Eta aya jalma bodoh, Kang, aya mursyid datang ka dieu, muncit tomain. Nah tong didenge, cek jalma bodoh. Jalma bodoh nyaho mursyid di mana? Nu nyaho ka ulama ge ulama. Nu lain ulama mah moal nyaho ulama. Jalma ngaco ge disebut ulama ku nu bodoh mah. Maca dalil pas lengkrah ge dianggap ajengan. Maca dalil lagi pas lengkah, i'rabna ge. Manya aya fa'il JR uti mana? Enggak apaleun kiai mah ieu jalma ngaji teu pati boga ilmu apaleun. Nu baroga ilmu mah. Nu boga ilmu kapanggih ku nu boga ilmu, ulama kapanggih ku ulama, wali kapanggih ku wali, mursyid kapanggih ku mursyid. Mal ngaku manehna mursyid boa. Pana manehna ge. Boro-boro ngaku mursyid. Tah sing ingat, la yasuruna wa hum la yasuruna. Teu nyarahoeun eta ladina teh bahwa manehana termasuk donain. Wali-wali kutub teu apal. Wah mimma jeung eta tina sawarna perkara kataba anu nyerat musannif bihi kana itu mah ila ba'dil ikhwani ka sawarehna dulur-dulur aya don deui. Ingkanat lamun kabuktian. Ingkanat ari lapad ingkanat ainul qalbi. Eta tina sawarehna dicatat ku musannif teh ingkanat ainul qalbi matak ari lapad ingkanat ainul qalbi. Ainul qalbi ingkanat lamun kabuktian naon ainul qalbi panon hate wa huwa aritu ainul qalbi eta al basiratu basirah al musabahatu anu silih sarupaan atawana al musabihatu anu nyaruaan lil ainil basiri al ainil basirati kana panon kepala ye kana mata kepala tanduru ningali itu ain ila anallaha kana sina Gusti Allah eta alwahidu anu nunggal biminatihi dina nugraha Allah ay nikmatihi tegasna nikmat Allah ay huwa tegasna ri Allah eta almu'ti nu masihan laha kana itu nikmat wahdahu barina sahiji Allah pasyariatu mangka ari syariat eta tak tadi merdih itu syariat anahu kana sana kelakuan sareng tingkah labuda teu meunang henteu min surkil khaliqatihi min syukri khaliqatihi tina syukuran ka makhluk Allah fa idza asala maka di mana-mana nepikeun sallallahu Gusti Allah ilaika ka anjeun nikmatan kana nikmat alayadi insanin dina tangan manusia sawaun kana sarua bae kabuktian nikmat eta diniatan bangsa agama kal ulumi saperti pirang-pirang ilmu wal ma'arifi jeung pirang-pirang kamarifatan ay dunyawiyatan atau bangsa dunia fa alaika maka mistika anjeun pidzalika dina nalika itu nikmat mura'atal haqiqati kana ngaraksa hakikat bi antara koye ningali anjeun anatilkan nikmata kana sinata nikmat minallahi etati Allah wahdahu barsina sahiji Allah wa anaman jeung sina jalma ajroha nu ngaberjalakeun itu man hakana eta nikmat ala yadaihi di tanganna itu siman makruratun anu dipaksa majburatun tegasna dipaksa ala isoliha kana nepikeunana itu nikmat ilaika ka anjeun patah madu maka muji anjeun Allah taala ka Allah taala subhanahu bersih Allah ala zalika kana itu nikmat wa muraati syariati jeung ngaraksana syariat wa muraati syariati jeung ngaraksana syariat bi antas kuraku yen syukuran anjeun man ka jalma wa salat anu tepi itu nikmat wa salat nu nepikeun itu wa salat anu tepi itu nikmat ilaika ka anjeun itu ala yadihi na tepan dina tanganna itu man patatu maka ngadua anjeun lahu ka itu man patasna jeung alam anjeun alaihi ka itu man imtithalan kana turut di amrillahi kana parentah Allah wa amalan jeung kana jeung amal bima kana perkara jaat nu datang itu ma bihi kalawan itu jaat anu datang bihi kalawan itu ma naon asyariatu syariat papil hadisi mangka diterangkeun dina hadis malam yaskurin nasa lam yaskurillah man sing sajal malam yaskurun teu syukuran si man annasa ka manusia
lam yaskur maka tersyukuran siman Allah ka Allah wali anallah karena sina Allah eta ikhtasahu nangtukeun Allah ka itu siman bi an aku mau ku yen nicingkeun Allah ka itu man fidzalika dina itu anu geus ditutur mana nepikeun nikmat ka anjeun fidzalika dina itu nikmat atuh kitu wae geus. Wa halahu jeung ahlikeun Allah ka itu man lahu kan itu dalik hikmah ka 260 hiji. Wa innan nasa aya wa akhbaroka teusna ngabejakeun ka anjeun lamun cek musannif bahasana kieu wa innan nasa fi dzalika di tafsiran aya wa akhbiruka gitu atana mun eka musannif wa akhbaroka jeung ngabejakeun musannif ka anjeun kitu mun wa akhbaroka macana ngabejakeun musannif ka anjeun anna nasa sana manusia fi dzalika dina tingkah datangna nikmat aya pihali wuru dinikmati tegesna dina tingkah datangna nikmat alaihim kaitu nas alaya di ahadin netepan kana tanganna hiji jalma eta ala salasati aksami netepan kana tilu pirang-pirang bagian jalma anu kadatangan nikmat kabagi kana tilu di mana diberi nikmat jalma teh tah waktu datang nikmat teh kabagi tilu. Gopilin hiji anu poho anillahi ti Allah munhamikin anu banget pigoplatihi dina pohona itu si gofil gofilin munhamikin ay muntahin tegesna anu tutug piha dina itu goflah Kawiyat tegesna kuat, kawiyat anu kuat atuh kitu. Mun hamikin pigo pelatih teh saha? Kawiyat anu kuat naon dairatu hisihi ubengan perasaanana itu si gofil. Yakni najam musannif anna malhadhuhu sanyanya tempat ngareretna itu si gofil. Wa mandarahu jeung tempat ningalina gofil. Eta al mukawanatu pirang-pirang mukawanat pakot tungkul pirang-pirang akpan pakot tungkul mal goplati sarta poho anillahi ti Allah wanto masat jeung lolong naon hadratu kursihi hadrat kasucianna itu si gopil ay hadratu tanzihi tegasna hadrat kasucian wal muradu anu dimaksud bihaku itu hadratu kursi eta basiratuhu basirohna itu si gofil apa nempuh hatena allati anu yaritulati eta manba'u tanzihillahi sumberanana ngabersihkeunana Allah an bersihna Allah an kulimatina sakur perkara layaliku nu teu pantes itu mabihi ka Allah kahiji jalma teh nu poho lolong hatena nalika datang nikmat teh geus we kuring meunang duit pamere si eta poho ka Allahna eta gofilin munhamikin disebut jalma anu poho banget dina pohona panadoro mangka ningali si gopil al ihsana kana kaalusan sodiron kana anu dohir minal makhlukinati makhluk kabeh walam yashhadu jeung teu nyaksi itu si gopil ka itu ihsan min rabbil alamina tinu ngurus sakabeh alam imma itiqodan imma patekadanana bi ayat takidaku yang nekatkeun gofil annal muasira sanyana napakan wal mu'ti jeung anu mere huwa itu mu'ti eta al abdu si abdi hakikatan dina sanyatana pasirkuhu mangka ari mursikna si gofil jaliun eta pertela musyrik jalida lamun orang aya nu mere cek hate urang ieu jalma mere poho ka Allah musyrik eta musyrik jali disebutna dibere ku bapak nuhun Pak poho ka Allahna musyrik jali sia
nekadkeun ieu rezeki ti bapa poho ka Allah kana meureun yukhrijuhu nu ngaluarkeun itu syirkun ka itu si gopil anda iratil imani ti daerah iman ila dairatil kufri ka daerah kufur tah harita waktu nekadkeun mutlak yang nu mere teh eta jalma kufur hukumna teu asup iman. Jadi lamun aya nu mere ka urang nuhun Kang cik urang. Tapi hate ka mana? Nuhun Gusti cik teh mah. Jadi Allah datangna ku kekuatan Allah. Ari eling maka Allah teu naon nyebut nuhun Kang. Wa imma istinadan imma nyarane biaya takidah ku ya nekadkeun. Itu si gopil annal mu'tiya sanyana nu mere waritu mu'ti eta Allah taala walkin usnida tetapina disaranekeun naon dalika itu mu'ti ilalah makhlukati ka makhluk kabeh ka pirang-pirang makhluk ala jihati kauniha netepan kana kabuktian itu si makhluk teh eta asbaban pirang-pirang sabab ghairu mu'assiratin anu teu napakan walau lahum lamun eueuh itu makhlukot lam yasul mal hasil non alita umere faida kila maka di mana diucapkeun lahu ka itu si gopil manil ladzi atoka man arisaha man eta saha alladzi ari anu atoka merela di ka anjeun masalan upamana qala ngadawuh itu si gopil Allahu ari mere eta Allah walakin laula fulana lamun tatapina lamun eueuh ki anu alladzi anu jaa datang itu si ladi min kibalihi min qabrihi ti samemena itu ladi lam yasul mangka mal hasil min kibalihi we teu naon ti arah-arahna itu si abdi lam yasul maka moal hasil naon taun pamere ti Allah ari mere mah ngana si abdi teu datang mah Allah teu bisa mere musyrik keneh wae kitu ge idlaulal asbaba karena lamun eueuh sabab makanat moal kabuktian anu musababatu pirang-pirang musabab mukmin jahil eta mah nenekadkeun pasti ayana tutung padahal jieun Allah nalika kertas ada jeung seuneu pasti tutung pasti Allah nyeun tutung jieun Allah kan pasti nyeuna mukmin jahil ari mukmin nu bener maling kitu seuneu adek jeung kertas Allah nyeun tutung kaharti ku akal teu kapaksa saka hoyong Allah rek nyeun rek teu nyeun ka eta nu bener ieu mah pasti nyeun tutung juga kapaksa Allah teh ku sabab ngayakeun musabab teh kade pasir kuhu mari ari musyrikna itu si kopil eta khofiun samar nah eta musyrik khofi lamun aya inget ka Allah tapi pasti Allah nyeuna sabab aya sambungan adat tah eta musyrik khofi itu lamun mutlak kitu mah menang jelema poho ka Allahna musyrik jali gitu. Ya annahu karena sena gopil eta asroka musyrik itu si gopil ma Allah serta Allah itu asroka ngarejeungkeun gopil ma Allah serta Allah goerahu kalian Allah wa huwa rigoer eta al makhluqu makhluk walam yagib ti samar itu si gopil anillahi ti Allah bahwa ari gopil eta mukminun mukmin lakin yuksa tapina dipikarempan alaihi ka itu si mukmin non alkufru kufur mukmin mukminna mah gan geus newel kufur paur kejadian wal iyadu ari menta pangraksa eta billahi ka Allah hungkul 266 pasohibi hakikotin kaduana nu ngaboga anak hakikat gobanu samari itu sohib anil khalqi ti makhluk bisuhudil mulki kusabab nyaksi bisuhudil mulkil haki kusabab nyaksi raja anu hak palam yasur teh nyahueun itu si sohib bihim ka itu khalqa malam yaltafit tengareret itu si gohib itu si sohib ilahim kan itu khalqa papania jeung pana sohib anil asbabi tina pirang-pirang sabab wa hum ari itu asbab eta al makhluqatu pirang-pirang makhluk
Malam yarok maka teu ningali itu si sohib lahum ka itu khalqa lan kana boga pagawean bisuhudi musabbibil asbabi sabab nyaksi nu nyababkeun kana pirang-pirang sabab wa huwa ta'ala itu musabbib eta Allahu Allah taala wa huwa ta'ala itu si sohibul hakikat eta abdun abid muwajjihatun anu madab bil hakikati kana hakikat yaitu hakikat eta hadratur rabbi hadrat pangeran subhanahu wa bersih Allah li suhudiha karena nyaksina itu si sohib lah kana itu hadroh dohirun anu dohir alaihi ka itu sohibul hakikat naon sanaha caangna itu hakikat aya nuriha tegasna aya nuruha tegasna nur hakikat wa dia uha jeung caangna itu hakikat salikun anu ngambah li tariqati kana jalan tariqatil qaumi tegasna kana perjalanan para ulama wasulukuhu ari sulukna itu si salik lah kana itu tarekat bi itibaril asli kalawan ngitung-ngitung asal wa ila lamun teu itu itibarul asli pamuwajahatuhu mangka ari madepna itu si salik bil hakikati kana hakikat eta latakunu teu kabuktian itu muwajahat eta illa ba'da sulukihi kecuali sabada ngambahna itu si salik lah kana itu tarekat walida koyna kitu qala ngadawu musannif qadistaula nyata ngabawah perintah itu salik ala muddaha kana tungtungna itu tarekat ay goyatiha tegasna kana tungtungna itu tarekat wa nihayatiha jeung tegasna tungtungna itu tarekat sumahadal mustagriku tuluy ari ieu anu kakerem pil hakikati dina hakikat al wajil madkur netepan kana anu geus ditutur wa in kana lamun kabuktian itu hada eta kamilan sampurna binisbati ku dinisbatkeun li ahli goblati ka ahli poho wa mangkar itu hada adal mustagrib eta nakisun anu kurang binisbati ku dinisbatkeun li akmali kanu leuwih sampurna min rutibatan itu hadal mustagrib min ahli marifati ti ahli marifat walida qayana kitu qala ngadawuh musannif goero annahu salianti sanyana itu si salik teh eta gorikun anu kakerem eta gorikul anwari anu teuleum atau anu kakerem ku pirang-pirang nur ai gorikun tegasna anu teuleum fi bihari tauhid dina lautan tauhid matmusul asari anu dilolongkeun asar afalna matmusatun tegasna anu dilolongkeun non basiratuhu basirohna itu si salik an ru'yatil asari tina ningali tapak damel Allah wal wasaiti jeung lantaran wal abidi jeung wal abidi jeung abid ego ibin tegasna anu samar jamak ya teh abdun jamana abidun gitu wal abidi jeung pirang-pirang abdi ego ibin anu samar anu yati dalika tina ningalina itu asar afal wasyuri jeung ngarasa bihi kana itu dalik qad golaba nyata ngalindi naon sakruhu weureuna itu si salik mabok pana cek urang sakrun di dieu bahwa di sakrun eta ada muisasihin teu ngarasana itu salik bil asari kana asar afal ala sahwihi netepan kana elingna itu salik bahwa itu sahwi eta wujudu isasihi ayana perasaan itu salik biha kalawan itu asar wa jama'ahu jeung ngumpulkeun itu salik kela wa jama'ahu jeung ngajam'ukeun lah gitu qad golaba saklu wa jam'uhu atapna kadieu wa jam'uhu jeung jam'una itu salik bahwa itu jam'u eta ru'yatul haqi ningalina Allah wahdahu bari nunggal Allah ala parkihi
Karena parkuna itu si salik. Jadi ngalindih jam'una karena parkuna. Wa huwa tahaditu parku eta ru'yatul khalqi ningali makhluk mal haqqi sarta Allah. Bahwa mangkar itu salik eta pi makomil jam'in dina makom jam'u lapi makomil farqi lain dina makom parku. Wa panauhu jeung ngalindih panana itu si salik. Bahwa itu panate eta istihlahu ruksakna salik fi wujudil haqqi indira dina wujudna Allah. Ala bakoihi kana bakona itu salik. Bahwa di bako eta su'uruhu ngarasana itu si salik bil khalqi kalawan bareng jeung makhluk. Bahwa tah mangka ari itu salik teh eta pi makomil fana'i dina makom fana. Alladzi anu hari itu ladi eta makomul jam'i makom jam'u. Lal bako ilain makom bako. Alladzi anu hari itu ladi eta makomul farqi makom farqu. Faqaluhu jeung dawuhan musannif wa ghaibatuhu jeung ngalindih samarna itu salik ala hudurihi kana hadirna itu salik. Katafsiri ieu teh saperti kenafsiran lima kana kaul qablahu samehna itu kaul. Wa akmalu jeung ari anu leuwih sampurna minhu tibatan salik eta abdun abid jamaah anu ngumpulkeun si abdi bainal amrayni antara perkara dua kan nabi sallallahu alaihi wasallam seperti kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa kamilin jeung anu sampurna naon warasatuhu warisanan nabi wa sababu zalika jeung ari sababna itu jam'ul amrain kumpulna perkara dua jamul amrain bainal amrain eta anahu sanyana si abdi eta sariba nginum si abdi minal madadil ilahi tina paparinu bangsa kapangeranan wa min ku usit tauhidi jeung tina pirang-pirang gelas tauhid pasdada maka tambah-tambah itu si abdi naonana sohwan segerna warasna jeung ba'da sakrihi sanggeus mabokna itu si abdi wa goba jeung samar itu sabdi an ru'yatil agyari tina ningali agyar Fakmalun minhu abdun eta 200 ka 67. Jadi kesimpulanana dibaca bieu jalma di mana menang nikmat kabagi tilu. Hiji gopilin munahamikin nu sama sekali teu inget ka Allah. Kadua sohibil hakikat jalma nu teu inget ka Allah sabab tajalli jalma nu teu inget ka makhluk sabab tajalli ka Allah eta sohibul hakikat. Katilu nu makom akmaliyah ka Allah tajalli ka makhluk ingat eta makom akmaliyah jadi kabagi tilu. Di mana jalma menang pamere ti batur kabagi tilu. Hiji anu poho sama sekali ka Allah musyrik jali eta mah. Kadua aya anu teu inget ka makhluk makom pana eta mah sabda jali ka Allah. Katilu makom akmaliyah makom tamkin ka Allah tajalli ka makhluk ingat mata kang nuhun tapi hate ka Allah nuhun Gusti. Itu eta nu katilu makom akmaliyah eta nu panghebat nu katilu. Pajdada mangka tambah-tambah itu si abdi naonana huduron hadirna pala jam'uhu mangka henteu jam'una itu si abdi wawari jam'u eta ruyatul haqqi ningali Allah. Eta yujibuhu ngahalangan itu jam'u ka itu si abdi an farqihi tina parkuna itu si abdi. Tah ieu nu hebat mah. Parku teu ngahalangan jam'u, jam'u teu ngahalangan parku. Wah hebat. Makom akmaliyah teh aya. Nu katilu. Wa huwa ditu parku eta ru'yatul khalqi ningali makhluk. Wala parkuhu jeung henteu parkuna itu si abdi eta yujibuhu ngahalangan itu parku ka itu si abdi an jam'ihi tina jamana si abdi wala panauhu jeung teu ngahalangan panana itu si abdi henteu teu ngahalangan panana eta si abdi yasuduhu nyegah itu pana itu hu ka itu si abdi an bakoihi tina bakona si abdi wala bakouhu jeung henteu bakona si abdi eta yasuduhu nyegah itu bako ka itu si abdi an panaihi tina panana si abdi.
Yu'ti mere si abdi kulladzi kistin kan sakur-sakur nu boga bagian kistahu kana bagianana itu dikistin. Nah gimana geus nepi kana makom akmaliyah eta yu'ti kulladzi yu'ti kulladzi kistin kistahu nu mere bagian kana bagianana. Kumaha mere bagian kana bagianna teh nyumponan hak batur gitu geus nepi ka dinya mah. Naon sababna? Ka makhluk ingat ka Allah tajalli ka eta. Payaskuru maka syukuran itu si abdi alhaqa ka Allah wal khalqa jeung ka makhluk. Wala yagibu jeung teu samar si abdi anni robbi ti pangeran fi hali mukhalatatil khalqi dina tingkah cacampuran jeung makhluk. Wa qaluhu jeung dawuhan musannif wa yuwaffa jeung nyumponan wa yuwaffiya jeung nyumponan itu si abdi kulladzi haqqin kana sakur-sakur nu boga hak aqahu kana hakna itu dihakin bimakna ma kalawan makna kaul qablahu nu samehna itu ma wa haula ita ari tu jalma-jalma humar itu hulai eta khasatul khalqi pilihan makhluk alladzina tegasna jalma-jalma haju nu anu mareunang itu ladina rutbatal akmaliyah kana makom akmaliyah kana martabat akmaliyah eta anu hebatna umat Rasulullah pangluhurna nepi ka makom akmaliyah. Watamakanu jeung tartep itu siladina pil makomati dina pirang-pirang makom wa malaku jeung ngamiliki itu ladina akhwalahum kana tingkahna itu ladina wa minhum tatina saurehna itu ladina Abu Bakrin ari Abu Bakar radhiyallahu anhu walida koyana kitu qala ngadawu sa al musannif wa qad qala nyata parantos ngadawu sa Abu Bakar Siddiq li Aisyah ka Siti Aisyah radhiyallahu anha muga tinggal bendo Allah ka itu Aisyah lama nazalat dina waktuna turun naon baro'atuha lulubaranana itu Aisyah minal ifki tina beja bohong il kizbi tegasna bohong ala lisani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat fil Qur'ani dina Qur'an al azim nu agung ceuk Abu Bakar ya Aisyah tu Aisyah uskuri kudu syukuran anjeun Aisyah Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di anna baro'ataka karena senya lubarana anjeun eta sababuha sababna itu baro'ah eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam tahsul jeung teu hasil itu baro'ah illa bi barakatihi angin barkahna Rasulullah payastahiku maka hak Rasulullah asyukra kana syukuran min kati anjeun pakolat mangka ngadawu Aisyah wallahi demi Allah la asyukru mal syukuran kuring illallah angin ka Allah ieu bojo Rasul ge kungsi kabawa kana beja bohong kumargi aya wahyu sumping ka Rasul diwartoskeun bahwa eta teh Aisyah bohong ari Aisyah teh putra Abu Bakar nu jadi istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceuk Abu Bakar Aisyah kudu syukuran maneh ka Rasul sabab apalna beja bohong teh eta tina wahyu nu sumping ka Rasulullah kumaha jawabna demi Allah mal syukuran kecuali ka Allah hungkul. Jigana hebat keneh Aisyah jeung Abu Bakar. Teu hebat keneh Abu Bakar. Abu Bakar mah makom bako ingat ka makhluk mata kita syukuran ka Rasul ge. Ari Aisyah mah keur sahibul hakikat. Tadi kadua majdub. Matak bade syukuran abdi mah ka Allah hungkul. Eueuh Rasul ge eueuh keur majdub. Hebat keneh Abu Bakar jeung Aisyah. Aisyah makom majdub, Abu Bakar makom bako, makom akmaliyah. Ta eta Abu Bakar makom akmaliyah. Itu kan kade bisi nyalahan maneh kecek mitoha teh syukuran sia ka salaki euy da maneh teh bisa sakitu teh diurus ku salaki bade ka Allah hungkul abdi mah syukuran ari makom parku tapi nyebut bade ka Allah hungkul balas mung syukuran ka salaki goblok itu masalah lain kitu makom majdub kuduna ka Allah hungkul mah moal abdi mah syukuran ka salaki rek ka Allah hungkul tapi geus kitu minta duit rek meuli sirop salah eta mah kudu keur majdub sahibul hakikat mantak aya ghafilin muhamikin aya sahibul hakikat aya makom akmaliyah
Hebat kena Abu Bakar ya. Jeung Siti Aisyah. Tapi Siti Aisyah ge hebat dibanding urang mah. Patan Saibul Gopilin mun hambikin. Di annaha karena sanyana itu Aisyah bidalikal waktu dina eta waktu eta goibatun anu samar an Aisyah sihatina perasaan Aisyah mun gomisatun anu teuleum bil anwari dina pirang-pirang nur Allah lam taro sehingga teu ningali Aisyah guerollahi kalian Allah asdub disebutna dalaha nuduhkeun haka itu Aisyah sa Abu Bakar radhiyallahu anhu alal maqami kana maqam al akmali anu leuwih sampurna maqamil baqoi tegasna maqam baqo eta teh sabenerna mah nuduhkeun ka Aisyah bahwa Rasul teh bahwa Abu Bakar teh maqam baqo itu hakikatna mengabejakeun Allah teh ta tempo Abu Bakar leuwih daripada budakna sanajan jadi bojo Rasul maqamna tak Abu Bakar mah hebatna luar biasa mun umat Rasul kabeh ditimbang dibandingkan jeung Abu Bakar iman anu saurang berat kana iman Abu Bakar anu saurang saking hebatna ceuk Rasul Abu Bakar hebat lain loba salatna lain loba puasana tapi walakin mukiro fi qalbihi aya nu dituna ku Allah dina hati Abu Bakar naon eta maqam akmaliyah anu teu dibere batur nu loba eta Abu Bakar teh lain ladang salat ngaduk-duk batur mah hebat teh ladang ngusul ka Allah anu sampurna eta salat 2 rakaat jalma anu maqam akmaliyah moal kaudag ku jalma nu mahjub 1000 tahun ibadah ngaduk-duk beurang pake puasa peuting pake salat moal bisa ngudag ganjaranna kana 2 rakaat Al-Muqtadi anu merdi li isbatil asari kana tetepna tapak damel Allah. Ai nadri tegasna ningali lil khalqi ka makhluk. Wa min jumlatihim eta tina sawarehna jumlahanana itu kaum saha muqarrabin nu tadi ta Rasulullah ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk kana golongan muqarrabin itu saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi jeung Rasul mah hebat Rasulullah kieu atuh wa min jumlatihim jeung eta tina jumlahanana khalqa Rasulullah ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari Rasul ge makhluk matak teu katingalieun ku Abu Bakar tah kitu wa muqtadon nadri jeung ari pamerdihna paningali ilaihim ka itu khalqa eta syukruhum syukuranana ka itu khalqa sumastadala tuluy gawe dalil musannif ala annahu kana sena kalakuan sareng tingkah yan bagi peryogi nan syukruhum syukurana itu khalqa biqauli kalawan dawuhan musannif wa qad qala nyata ngadawuh Allah taala aniskurli wali walidaika aniskurli an kana sena kalakuan sareng tingkah uskur kudu syukuran anjeun lika kuring wali walidaika jeung ka indung bapa anjeun tah eta kudu syukuran ka indung bapa ulah kieu rek ka Allah hungkul moal ka indung bapa mah kudu eta teh nuduhkeun kana maqam akmaliyah dawuh Rasul teh keur maqam akmaliyah wa qala ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaskur teh syukuran Allah ka Allah la yaskuru teh syukuran Allah ka Allah binasbi wa fa'ilun jeung bisa wae ari teh jadi fa'il wa fa'ilus syukri ari teh jadi fa'ilna lapan syukru gitu kumaha la yaskurullahu macana wa ta'ritu fa'ilu syukru eta al abdu si amdi gitu wa aritu fa'ilu syukru teh eta al abdu si abdi wa rafi jeung PS nah bin nasbi kalau dijabarkeun wa fa'ilu syukru itu kepailna diarep la yaskurullaha man la yaskurunasa tak gitu dijabarkeun eta abdu manana ngan lamun diropakeun hartina aya la yusibu tegasna moal ngaganjar sa Allah Gusti Allah la yaskurullahu moal ngaganjar sa Allah Gusti Allah man kajalma la yaskuru teu syukuran si man anasa ka manusia bisa kitu bisa la yaskuru Allah sahaman jalma jadi fa'il di dinya bisa narkibna kitu
Saman jalma layas kurun syukuran siman annasa ka manusia. Wala yardo jeung teu ridho siman lahu ka Allah dalika kana itu nikmat. Payan bagi mangka perlu nan syukrullahi syukuran ka Allah di anau kana sina Allah eta Allah di anu haroka ngarobahkeun ladi qalbal abdi kana hati si abdi. Wa yaskuru jeung wa syukrul abdi jeung ari syukuran si abdi jeung ari syukuran ka si abdi di anau karena sana si abdi eta wasitatun lantaran wa darru jeung ari nu ngadaratkeun wa ditudor eta al kupu cicing maahu sarta itu si abdi wal ghaibatu jeung samar ani rabbi ti pangeran wa kanat jeung kabuktian sahia itu Aisyah pitil kal waktu dina eta waktu eta mustalimatun anu pegat an sahidiha tina nyaksina ka itu Aisyah itu nu pegat tina nyaksina ka itu Aisyah teu nyaksi kana dirina ge makudatun nu dicandak ani isasiha tina perasaan Aisyah gaibatun anu samar an hukmi basyariatiha tina hukum kamanusiaan Aisyah wal istislamu jeung ari ngaran istilam eta halatun tingkah tak tari anu datang itu hala al abda kasi abdi min tajalillahi tina tajalli ka Allah alaihi ka itu si abdi bisifatil qahari kalon sifat qahar watakibu mangka samar itu si abdi samar eta si abdi teh an isasihi tina perasaan itu si abdi patugibuhu atau lain patagibu eta nya patugibuhu mangka nyamarkeun itu halah ka itu si abdi an isasihi tina perasaan itu si abdi make ha eta tungtungna patugibuhu mangka nyamarkeun gitu si itu halah ka itu si abdi tina perasaanana wa ibatun anu samar anil asari tina tapak damal wahum taritu asar eta al makhluqatu pirang-pirang makhluk walam tashad jeung teu nyaksi itu Aisyah ka Aisyah tadi keur nyaritakeun Aisyah palam tashad maka teu nyaksi Aisyah ilal wahida angin kanu nunggal al qahari anu al qaharo anu maksa wa fi qolihi jeung dina dawuhan musannif wa kanat fi dzalikal waqti lapad wa kanat fi dzalikal waqti eta isyaratun isyarah inna anna dzalika kana sanyana itu tingkah eta lesa lain itu dzalik eta halan laziman tingkah anu tumetep laha ka Aisyah fi jami'i auqatiha dina sakabeh waktuna Aisyah ge teu majlub terus sakapun waktu majlub oge bako biasa deui Aisyah oge wal tarokot balik naik itu Aisyah teh anu tina makom ila makomil farqi kana makom parku wa huwa itu makom parku eta ru'yatul haqi ningali Allah mal khalqi sarta makhluk wa qala ngadawuh musannif radhiyallahu anhu lamma suila samangsa ditaros Kiai musannif an qaulihi tina dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wajul ilat qurratu aini fi shalah lapad wajul ilat qurratu aini fi shalah wajul ilat jeung dijadikeun naon qurratu aini kabungahan kami fi sholati dina salat cek Rasul ju'ilat qurratu aini fi shalah dijadikeun ku Allah kabungahan kami nu panghebatna dina salat jadi lamun keur salat teh bungah Rasulullah qurratul aini ari qurratul ain eta kinayatun kinayah an goyatil farhi tina bangetna bungah wasururi jeung teu sungdang bungah waladati jeung enak maka anahu kaya Kangjeng Nabi yaqulu ngadawuh Nabi wajuilat jeung dijadikeun non goyatul farhi antekna bungah kami wasururi jeung tegasna bungah kami waladati jeung enakna kami fi sholati dina salat pang nikmatna cek Rasul kami mah salat hate keur salat ieu makna ieu teh beda-beda jang ta eta nu matak kasauran kitu kunaon li musahadati rabbi karena nyaksi pangeran piha dina salat lain pedah panggih jeung salat tapi dina salat sok musyahadah ka Allah ta eta nu jadi kanikmatan teh musyahadahna
lain panggil salatna teu sakurna salat ngeunah bener urang ge salat sing ngeunah salat sok bungah keur salat aing susah tadi boga duit pas salat bungah jadina gitu lain peda panggijeng salat Rasul ge peda musyahadah ka Allah dina salat qurratu aini fi shalah teh kade da salah ngamanaan menyak ya Rasul bungah kulian Allah da salat malain Allah kan moal Rasul bungah kulian Allah ku peda musyahadah li musyahadati rabbi fiha hal dakan hari itu qurratu aini eta khusun tangtu bihi ka nabi amli gorihi atau kalian di nabi min ummatihi ti umat nabi itu nah eta bungah teh keur Rasul hungkul atau umat Rasul ge bisa minhu eta tina sawarehna itu goer sarobun ari ngasaan bikasril mim bikasri sin sirbun ari ngasaan faqaluhu jeung dawuhan musannif wa nasibun jeung ari bagian tafsirun nafsiran lahu kana itu sirbun nah bisa lian Kangjeng Rasul ngeunah dina salat aya bagian ngasaan aya lain Rasulullah oge umat Rasul ge bisa ngasaan ka dieu inna bikasril hamzah bikasril hamzi kalawan kasrah hamzah ingkanat lamun kabuktian itu innate itu innate eta min kalamil musannif dina dawuhan musannif wa fatihah jeung patahna hamzah ingkanat lamun kabuktian inna teh eta min kalami ghairihi tina lianti dawuhan musannif bisa inna lamun dawuhan musannif bisa jabar anna lamun kasauran lain musannif itu mun musannif ngajawabna kasra inna kamana ka dituna inna qurratal aini sanya-nyana bungahna panon asal nama padahal mana nama sanya-nyana bangetna bungah qurratul ain ai goyatul farhi tegasna banget bungah wasurri tegasna bungah bisuhudi eta ku sabab nyaksi ai syuhudi jalalil haqi tegasna nyaksi keagungan Allah subhanahu bersih Allah wa jamalihi jeung jamal Allah ala qadril ma'rifati netepan kana ukuran ma'rifat bisuhudi bil masudi kanu disaksi bahwa itu masud eta Allah taala hak Allah tak nyata Allah taala subhanahu bersih Allah bungahna teh ku sabab nyaksi jamal Allah ku sabab nyaksi jalal Allah eta bunga saukuran makrifat ka mashhud ka Allah amun makrifat nyaan bungahna nyaan jadi lamun salat eueuh bunga eueuh ngeuna ciri teu makrifat masih kitu para rasul mangkari utusan sallallahu alaihi wasallam mangka ari Kangjeng Rasul eta laisa teu naon ma'rifatu ahadin ma'rifatna hiji jalma hunaka dina eta tempat eta ka ma'rifati seperti ma'rifat Rasul sallallahu alaihi wasallam ma'rifat hiji jalma umat Rasul moal akur jeung ma'rifatna Rasul atuh palaisa mangka henteu naon qurratu ainin kabungahan utama eta ka qurratihi seperti kabungahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngan ari bungah kawas Rasul mah moal bisa umat ngan lamun ngasaan bungah mah bisa tapi teu saukuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasilul jawabi ari hasil jawaban eta qurratul aini sanyana kabungahan anu utami atawa banget bunga eta laisat lain itu qurratul ain eta khosotan tangtu bihi ka Nabi sallallahu alaihi wasallam kama takun seperti kebuktian itu qurratul ain li ghairihi eta kalian ti Nabi lakin qurratul ainihi tetapina ari kabungahanana Nabi eta adomu leuwih agung min qurratul aini ghairihi tibatan kabungahan hatena lian Kangjeng Nabi
Wa maklumun jeung ari dikanyahokeun eta anna qurratul aini sanyana kabungahan eta latahsul hasil itu qurratul ain illa liman angin kajalma dahabat anu leungit anhu tin itu si manun alwas wasawisu pirang-pirang panggoda annafsaniyatu nu bangsa nafsu wasyaitoniah jeung anu bangsa setan amaman anapun adi jalma kana nu kabuktian siman eta makmuron anu dimakmurkeun itu piha dina itu wasawis anu diasupkeun maksudna makmuron di dia magmuron anu ditutupan itu magmuron lain makmuron eta magmuron anu ditutupan itu piha ku itu masawis pakolilun mangka seeutik non antasula yan hasilahu kaman non qarratu ainin bunga akhuduri qalbin atawana hadirna teh baina yadil haqi antara di hadrat Allah subhanahu bersih Allah wa inna makulna pasti ngusap kaula inna qurrata ainihi sanyana kabungahanana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi salatihi dina salatna Kangjeng Nabi eta bisuhudi ku sabab nyaksina Nabi jalala masyhudihi kana sifat keagunganana anu disaksi ku Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa itu masyhud eta al-haqqu Allah taala di anahu karena sana rasul eta qad asaronya tanuduhkeun rasul ila zalika kana itu qurratu aini biqaulihi kalawan duhan Kangjeng Nabi fi shalah lapad fi shalah fi shalah lapad fi shalah jadi dina jero salat lain bis shalah qurratu aini bis shalah lamun qurratu aini bis shalah jadi kupedah panggih jeung salat tapi lamun qurratu aini bis shalah bungah manah Nabi di jero salat lain pedah panggih jeung salat Walam yakul tengah dawuh Kangjeng Nabi bisalah kalam lapat bisalah idua karena hari itu Kangjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la takiru mal bunga naon ainuhu socana itu Kangjeng Nabi bigir rabbihi ku pangeranana kulian pangeranana itu Kangjeng Nabi atau Rasulullah wa minal ghairi jeung eta tisidan Allah as-salatu ari salat wa kaifa tingkah kumaha takiru bunga naon ainuhu socana Kangjeng Nabi bigari rabbihi kulianti pangeran Kangjeng Nabi wa huwa ta'ar itu tingkah ila wal halu tegasna tingkah annahu sanyana itu tingkah eta ya dulu nuduhkeun ala Kangjeng Nabi atawa dawuhan Kangjeng Nabi bisa nuduhkeun ala hadal maqam eta ya dulu nuduhkeun itu tingkah kadinya tuh eta ya dulu nuduhkeun itu tingkah ala hadal maqami kana ieu maqam wahya itu makom eta al martabatul ula martabatul kahiji min maratibil ihsani tina pirang-pirang martabat kabagusan wahya muru jeung marintah Kangjeng Nabi man kajal masiwahu salian ti Nabi biqolihi kalau dawuhan musannif ubudullaha ka annaka tarahu ubudu kudu ibadah ranjeun kabeh Allah ka annaka kaya-kaya ningali kaya-kaya anjeun eta tarahu ningali anjeun ka Allah wa muhalun jeung ari anu mustahil eta ayarahu ya ningali itu si man eta atau anak ayarahu yang ningali siman ka Allah wa yashhadu jeung nyaksi eta ayarahu ningali Kangjeng Nabi ka Allah wa yashhadu jeung nyaksi Kangjeng Nabi mau sarta Allah siwahu salian Allah wa minas siwa jeung tina salian ti Allah salatuhu ari salatna Kangjeng Nabi aya kibu mangka samar Nabi an-nafsi tina diri Nabi wahisihi jeung perasaan Nabi wa an afalihi jeung tina padamelan Nabi wala yaroha jeung teu ningali Kangjeng Nabi ha kana itu salat sadiratan kana anu dohir minhu ti Kangjeng Nabi bal yalo balik ningali Kangjeng Nabi al fa'ila kana midamel laha kana itu salat wa aritu fa'il eta Allah taala fa in qala qailun qad yakunu qurratul ain wallahu